Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lis-shaimi parahatun inda fitrihi wa parahatun inda liqa'i rabbih. Syaimin syaimat rahimakumullah. Dalam Al-Quran ada beberapa bahasa untuk mengungkapkan sebuah kebahagiaan manusia. Yang pertama ada yang disebut dengan muplihun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muplihun. Nanti dalam sholat itu hayya alal falah. Jadi kalau di sholat itu dipanggilnya hayya alal falah. Kalau dalam Quran ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muplihun. Nah di dalam Quran, orang yang mendapatkan kebahagiaan dengan bentuk falah itu adalah orang-orang yang dia mendapatkan hidayah. Jadi tadinya orang itu atau tidak mendapatkan hidayah, begitu dia mendapatkan hidayah itu ada kebahagiaan. Makanya orang-orang yang dia biasanya sedang ikrar syahadat itu biasanya begitu sudah selesai itu bahagia luar biasa. Tapi kebahagiaan ini namanya muplih. Karena dari yang tidak mendapatkan hidayah mendapatkan hidayah. Nah, saya biasanya kalau ada orang-orang yang dia berpindah agama dari non muslim kepada Islam, itu begitu selesai syahadat itu biasanya menangis semua. Tapi menangis di sini adalah kebahagiaan yang luar biasa. Nah, Quran menyebutnya muplih. Makanya orang yang orang begitu dia mendapatkan panggilan hayya alal falah, kemudian dia menuju untuk ibadah, ini ada kebahagiaan tertentu. Nah, gitu. Ada kebahagiaan tertentu. Itu namanya al-falah. Kemudian yang kedua, ada yang disebut dengan sya'adah. Sya'adah juga bahagia itu. Nah, Rasul menyebutkan arba'un min sya'adatil mar'i. Ada 4 yang membuat orang itu bahagia. Tetapi kalau sya'adah ini adalah konteksnya dalam rumah tangga. Nah, jadi kalau nanti Bapak Ibu nanti rumah tangganya sakinah, mawadah, warahmah, itu akan memunculkan kebahagiaan. Dan kebahagiaan ini tidak akan bisa dirasakan kecuali yang mendapatkan itu. Disebut nanti sa'adah. Nah, Quran berapa kali menyebut kalimat sa'adah. Ini satu lagi Pak. Ada yang disebut dengan parhatun. Nah, makanya ada yang disebut parhan. Parhan itu bahagia. Parih itu bahagia. Nah, tetapi orang yang dia mendapatkan kebahagiaan lalu kemudian sudah selesai suka bahagia. Nah, bahagia yang ini disebutnya muprih, yaitu parahun. Ibunya ya, bapaknya. Begitu kita dengar adzan maghrib itu bahagia kan? Nah, bahagia itu disebutnya parahatun itu. Nanti Idul Fitri bahagia juga, itu namanya parahatun gitu kan. Ya, kan Idul Fitri saya baru ngah teh Pak. Teh nu eta mah bungah nu eta mah disebut teh parahan gitu mah. Karena dia sudah selesai menunaikan ibadah. Nah, begitu. Makanya ada kan ibu-ibu kalau beres taraweh terakhir kan sok bagjanya. Duh, cenah moal taraweh di isuk teh bahagian we teh parhatun eta teh. Karena seolah-olah tidak akan ada beban lagi besok gitu kan. Nah, jadi kita juga Pak udah selesai sholat kan bebas beban kan. Nah, ini kan ada kebahagiaan. Nah, itu namanya parhatun. Nah, ada satu lagi puncak kebahagiaan disebutnya faiz. Nah, inna ashabul jannata humul faizun. Kenapa? Karena ini kebahagiaan yang akan didapat nanti ketika orang itu masuk surga. Maka ada juga minal aidin wal Pak izin di sini adalah apa? Kebahagiaan yang dia tidak pernah dirasakan sebelumnya. Namanya Pak izun. Tuh Pak, jadi bahagia wae dina bahasa Arab rupa-rupa. Aya dina rumah tangga, aya dina ibadah, ada orang dapat hidayah, ada lagi nanti dia puncaknya mendapatkan surga. Itu faiz namanya. Ya.
Nama-nama juga orang bisa beda-beda Pak. Ada namanya muplih, ada namanya muprih, ada namanya apa? Sya'id, sya'ad. Itu sya'ad bahagia itu artinya ya. Jadi sya'ad itu bahagia. Ada lagi nanti faiz, itu bahagia juga. Cuma nanti konteksnya berbeda-beda. Nah, di dalam hadis bulan Ramadan ada bahagia. Inna lisyaimi parhatani. Orang yang puasa bahagia. Bahagia itu Pak. Dan bahagia ini adalah apa? Ini dua. Satu inda fitrihi, yang kedua inda liqa'i rabbihi, pada saat dia bertemu dengan Allah. Dan yang pertama adalah ketika dia itu buka. Nah, di sini kita mencoba untuk memberikan sebuah gambaran. Kenapa? Karena negara yang paling bahagia sedunia 6 tahun berturut-turut sekarang adalah Finlandia. Finlandia ini berturut-turut selama 6 tahun sampai sekarang belum pernah tergeser itu. Sampai saat ini masih Finlandia negara paling bahagia sedunia. Tetapi di ditu mah puasana sadinten 21 jam 50 menit satu hari. Jadi di Finlandia itu negara yang paling panjang siangnya. Pernah 2001 itu berarti mereka puasa 23 jam Pak, kurang 5 menit. Itu sampai begitu. Jadi di ditu mah haben we beurang. Ya, kenapa? Ya, ku Allah tidak kersakeun, tapi negara di itu bahagia. Kenapa? Karena siangnya lebih panjang begitu. Kemudian ada negara yang paling pendek, Rosenbruggen, negara Afrika itu paling pendek. Kenapa? Puasanya 6 sampai 8 jam. Jadi basi Bapak Ibu yang nuponok jeung ka Afrika. Ya, ke Afrika ngan masalahna hese dahareun sakitu cenah saurna mah. Jadi negara yang paling sesuai dengan kondisi alam siapa? Indonesia. Hari gitu kan. Karena nggak ada negara yang paling nikmat itu di ibadah di Indonesia Bu tinggali. Waktu sholatnya, waktu puasanya itu sudah sesuai dengan kondisi tubuh. Mantap kalau memaksakan hayang boga imah di luar negeri, orang luar negeri wah hayang boga imah di Indonesia. Ya, tos di margahayu lah. Ya, dan ini pemikiran yang ke Finlandia aku mah. Ya. Kenapa Bu? Saya tidak membandingkan. Finlandia ini menerapkan teori yang ada di hadis. Mereka bahagia. Mereka menggunakan teori yang ada di hadis. Pertama, di sana itu ada 3 undang-undang. Yang pertama adalah tidak boleh mengambil hak milik orang lain. Itu nggak boleh. Jadi kalau Bapak Ibu kehilangan HP itu dalam jangka waktu 1-2 jam itu sudah kembali lagi ke rumah Pak. Kenapa? Karena di sana ada sebuah riset 12 HP itu ataupun dijatuhkan sengaja di alun-alun itu ternyata 11-nya kembali ke rumah masing-masing dan 1 itu dibawa oleh pemerintah. Artinya orang sana tidak berpikir untuk mengambil hak orang lain. Jadi di situ mah teu aya nu kalengitan Pak. Jadi seorang itu bahagia itu. Ya. Makanya kata Rasulullah istamti ma huwalaka. Kalau Anda ingin bahagia maka jangan berpikir milik orang lain pindah pada dirimu. Nikmati apa yang ada pada dirimu. Itu kan sudah diterangkan di hadisna. Itu kan hadis Nabi nu eta teh. Jadi ditumpa murang kali teh among teh kitu siapa? Ditunggu. Jadi si anak itu main tidak ingin atau tidak takut keculikan. Kenapa? Karena anak-anak itu pergi sekolah sendiri. Anak-anak dari mulai TK itu dia pergi kemudian main. Itu nggak ada yang merasa tidak akan ada keculikan. Non sababna itu undang-undangnya tidak boleh mengambil. Yang bojo ge moal leungit di ditu mah sabab lamun leungit undang-undangna kudu ngagantian 3. Jadi kalau ada HP begini Bu, diambil oleh orang, itu kalau dia tidak dikembalikan dalam jangka waktu 24 jam, itu harus mengembalikan, itu harus mengganti 3 kali lipat. Itu perdanya begitu katanya. Jadi mun aya HP leungit sagede kita kudu sami ngagentosna teh saperos kieu gitu. Mantap kalau mun budak leungit, bojo leungit moal ada kudu ngagantian sarua model gitu. Ya. Makanya dia bahagia negara itu gitu kan. Dan itu sudah diterangkan oleh Rasul sebetulnya. Istamtima huwalaka. Pun dan banyak ada orang lain ngabandingkeun. Dan saya tidak, kenapa? Bagaimanapun tanpa iman mereka itu. Tanpa iman hanya dengan undang-undang nurut sakitu we. Dari urang mah dorongan iman, sakapeung reka masjid we seleungit senal sakitu we. Nya ka masjid lah ngadon leungit senal geura. Mata ka masjid teh senal teh barutut. Naon sababna sok leungitan we, malahan aya nu teu ibah teh di senal balik jadi moal senal. Nah, jadi sebetulnya teorinya itu sudah ada begitu. Teorinya sudah ada begitu kan. Kenapa? Karena ini Pak ya, tingkat keimanan manusia itu terkadang itu lebih nurut dengan manusia daripada nurut aturan Nabi dan Allah. Eta Pak. Ini menjadi gejala bagaimana manusia memahami spiritual itu. Ya model seperti Bapak we nya, Bapak Ibu jadi direktur di hiji perusahaan.
dititah ngaji mang haja hese tapi begitu dititah ku direktur mah narurut sakitu we nya cek direkturna teh sarolat Pak eueuh direkturna ari reun di salat teh karena apa karena kemampuan untuk memahami spiritual itu ternyata tidak mudah. Itu tidak mudah. Jadi di ditu mah aya ajaran, aya undang-undang tidak boleh mengambil hak orang lain. Makanya dia bahagia. Kemudian yang kedua, di sana itu tidak boleh orang itu kelihatan lebih kaya daripada orang lain. Jadi dia harus kelihatan seimbang. Dan orang kaya itu dia lebih banyak menyimpan uangnya di saldo daripada memperlihatkan kekayaannya. Tuh tinggal Pak, eta teh ajaran Nabi. Saur Nabi, unduru ilaman huwa asfala minkum wala tanduru ilaman huwa fawqakum fahuwa ajdaru ala tajdaru nikmatallahi alaikum. Kriminal itu muncul karena dua faktor. Satu, terlalu gejlog antara kaya dengan miskin. Gejlog jauh teuing katingalina. Matak diurang tinggal di tararewaknya. Naon sababna? Naon pamer kekayaan kan begitu. Akhirnya apa? Terjadilah orang jadi seperti itu. Di ditu mah henteu Pak. Jadi lamun gaduh, lamun loba harta teh dia simpan di saldonya. Nanti dibutuhkan bagi orang yang membutuhkan, begitu. Da teu naon mah ngarek beunghar mah ngan kudu rata gitu kan. Rata karasa itu ge sarua nikmat sarua jeung urang gitu. Nah di sana tidak ada Pak. Makanya itu diajarkan seperti itu. Padahal itu ajaran Nabi gitu kan, ajaran Nabi. Pan lamun di hiji daerah loba kriminal, hiji loba nu nganggur. Awasnya, lamun jelma loba nu nganggur di hiji daerah itu pasti banyak kriminal. Kenapa? Karena orang nganggur itu kan pikiran dua, lamun teu menta mau. Matak cawak Nabi jelema mau ulah nganggur sakitu we. Minimal lamun teu bisa nganggur ngalamun. Mun kan ngalamun ge teh pagawean eta teh. Ya, pan ku ngalamun mah ngalakukeun kejahatan, Pak, minimal keur ngalamun. Nah, begitu. Kenapa? Karena itu kalau sudah orang itu kalau orang itu sudah nganggur pikiran dua. Makanya negara-negara konon di negara-negara ataupun negara-negara yang ada ataupun di Afrika itu rata-rata kriminal tinggi. Kenapa? Karena banyak nganggurnya. Banyak nganggurnya. Makanya di Quran ayat faida parob tapan sob wa ila rabbika. Jadi setelah ada pekerjaan ini selesai, lakukan pekerjaan yang lain. Untuk supaya apa? Manusia itu tidak diam, begitu kan. Makanya itulah kuncinya. Jadi di ditu mah gitu, Bu. Jadi teu katingal di urang pan kali. Wah, tinggalnya kamari aya ibu-ibu nemongkeun ieu atuh puguh kumaha akhirnya apa? Menimbulkan rasa bahwa dari orang-orang yang tidak punya itu muncul untuk melakukan sebuah kejahatan. Karena Nabi pamatak bahagia sana cek ukuran di ditu. Nu katilu di ditu mah dina sabulan 3 minggu piknik. Saminggu digawe diurang 3 tahun gawe piknik tara. Nah jadi weta jadi rarudak gitunya nya di ditu mah piknik wes Bu. Dia menikmati alam katanya ya, dia lebih rileks. Jadi kalau ada katanya penduduk yang dia kelihatan sudah mumet itu dipiknikan oleh pemerintah, ditaros kunaon sanarudat wae Bung piknik, nah gitu dibiayaan Pak. Diurang besok aya gedenya pemerintah. Ayo piknik, tapi tadi dibiayaan. Ya, orang kudu piknik sorangan, ya begitu. Nah, di sana itu artinya apa? Di sana diajarkan bagaimana orang itu jangan mumet. Jadi kalau ada orang yang dia bekerja berat, itu langsung disuruh untuk relaksasi. Dia suruh ke alam, suruh ke gunung, suruh ke laut, begitu. Tah eta teh nya mata ibu nya dipikir-pikir mah da eta teh pajal ajaran Islam hungkul gitu. Urang mah piknik na ngaji. Tah urang mah ngaji, pangajian teh piknik urang mah. Matak naon margina tah urang ge sampai belum pengajiannya eta teh piknik Pak keur urang Islam mah. Matak lamun pengajian di masjid pan jamaahna teh 30, 40, begitu ka Pangandaran 8 bus tinggalnya. Kamararana ting sesana cing ari tempo ka Pangandaran mah bunya tempo piknik mah loba. Kenapa? Karena emang kebutuhan manusia begitu. Eta cacakan mayar Pak diudag sakitu we. Padahal apa? Padahal kuncinya itu. Nya urang sakitu we. Wios panya ye keun wae da itu mah nu ngitungna ge jelema. Ayeuna mah saur Rasulullah anu bahagia teh nu mana? Belum tentu mereka mendapatkan kebahagiaan yang ini. Itu mah kebahagiaan secara apa? Secara kimiawi, yaitu bagaimana memproteksi kebahagiaan secara kimiawi. Tapi walau alam duka dina jerona mah duka bagja duka henteu. Nah, Islam mengajarkan di bulan Ramadan ada orang yang bahagia. Tuh. Dina bulan Ramadan teh aya Pak. Nu mana Bu? 1. Parhatun inda fitrihi, yaitu orang yang dia buka ataupun ketika buka itu dia bahagia.
Makanya rating tertinggi iklan di televisi itu paling mahal menjelang buka apa maghrib itu. Itu paling tinggi. Ada yang 10 detik 1 miliar itu Pak. Nah, sahabat rata-rata maghrib rek maju bukaannya merek maghrib buka di bulan Ramadan rek maghrib rata-rata unggal jelema neangan adan dina TV. Ya, kan dicetrek-cetrek TV teh. Eta cenah pilarian sugane adan ti heula di dinya mah kan gitu urang teh. Dan itu ternyata ratingnya membuat mahal, Pak. Jadi maghrib mah eta tidak diarantosan Bu TV teh. Ngadaraguan adan kabehanana. Ya padahal atukeun bae da buka puasa mah sanes ku adan. Buka puasa mah ku waktu bihuduri waktu sholat. Apabila sudah tiba waktu sholat begitu. Kenapa kita masih menunggu adan? Lamun ayeuna buka puasa jeung sahur ku adan ke riweuh. Riweuh Pak tinggalnya. Kumaha lamun teh aya nu adan sok Bu? Manya urang mau buka-buka. Kumaha lamun anu kotorek pan teu kadenya adan. Masa tidak buka-buka? Padahal ketika sudah waktu adan atau waktu sholat, Bapak Ibu buka aja. Buka aja. Kenapa? Karena di dalam keterangan, awas ya, di dalam keterangan buka itu harus lebih dulu. Dipercepat buka itu, jangan diperlambat. Jadi buka mah kudu ti heula Bu. Lamun sahur engke diakhirkeun. Da eta bedana. Makanya tasyaharu fa inna fi syahur barakah. Bagi orang yang dia sahur maka lebih baik diakhirkan. Karena apa? Karena di sana ada berkah. Bagi orang yang buka kata Rasul la yuakhiru shaim al fitra. Tidak boleh orang yang saum itu mengakhirkan buka. Begitu. Kenapa? Karena emang kuncinya di sana. Jadi ibu aina kan adana sabaraha? Jam 5 langkung 50 opat. Ya, rata-rata. Nah begitu udah jam 5.54 buka aja. Kumaha lamun teu can adan kan wios, da adan mah teu aya pangaruh. Pangaruh adan mah keur ngawartosan waktu sholat, lain keur ngawartosan waktu buka. Kartos teu? Sakali deui, adan mah memberitahukan waktu sholat, bukan memberitahukan waktu buka. Da buka mah sanes ku adan ku waktu sholat gitu. Atau lamun Bapak Ibu ku adan neangan nu adan pangheulana. Sok geus tingali di mana nu adan pangheulana. Batur mah urang masa jamdi itu geus adan ti heula sok di mana? Kenapa? Kalau nanti juga oleh adan neangan we sahur nu pangakhirna. Kenapa? Karena bukan itu patokannya. Kenapa? Karena adan untuk da parentah salat jeung parentah adan mah payun keneh salat. Saum itu awas nih, saum itu perintahnya tahun 2 Hijriah masuk ke 3 Hijriah. Sedangkan adan di Mekah sudah ada begitu. Di Mekah sudah ada, makanya nanti buka itu tidak ada kaitan dengan waktu sholat. Mata kurang ada dengan waktu dengan adan. Udah, kalau sudah waktunya buka aja. Kenapa? Karena hadisnya itu bunga Bu. Tinggal ibu bapaknya, lamun orang nguping adan maghrib itu bunganya luar biasa. Kenapa? Tah nu bunga nu ieu teh disebutna teh parhatun nu ieu teh. Engke puncaknya di mana? Lebaran. Nah, lebaran sadayana bunga. Bunga nu ieu ge disebutna teh parhatun. Semua tidak boleh ada hitung Bapak Ibunya bisi lebaran sabaraha deui 15 nya nya sok bisi kalangkung lain naon sabab lamun lebaran kalangkung eta teh hese di kodoan. Sun teh aya kodoan lebaran bisi kaboboan maksud teh. Begitu gugah-gugah 2 Syawal kan rugi eta teh nya. Makanya harus diingat-ingat kenapa? Karena orang yang bahagia itu ketika dia berada di dalam Idul Fitri. Nah eta teh bahagia nu ieu. Makanya kenapa Ustadz bahagia aya 3? Nalika Ramadan mah orang bahagia itu karena 3. 1, karena yang dikonsumsi oleh dirinya pada waktu sahur dan pada waktu buka itu adalah halalan thayyiba. Itu pertama. Oke, ayat di Qur'an surat Al-Baqarah 187. Kulu wasrobu halalan thayyiba. Tidak boleh orang buka dengan barang yang haram. Maka buka dengan barang yang haram bisa menyebabkan orang itu rusak puasanya. Dekenging Pak. Ibu bade buka kuno haram dekenging. Bapak bade buka kuno haram dekenging. Naon sababna? Sabab anu mawa bahagia teh di mana sahur jeung buka barang anu halal. Dan itu pun harus thayyib. Kenapa? Karena dia akan apa? Karena perut ini berpengaruh. Jadi lamun aya nu haram sok beda kana hate. Nya lamun aya anu syubhat beda we. Kenapa? Karena itu akan mempengaruhi apa? Sistem ketika orang itu nanti berbuka. Jadi aya 3 aya 4 pangaruh Bu. Hiji, lamun aya keluarga hese dibawa kana agama eta teh anu haram anu lebet kana patuanganana aya geuningannya dibawa kana agama teh hese we gitu nya jalmi teh
Tara daek Bu. Tara inget ka Allah, teresep ngadoa. Teh jalmi teh bisi anu haram da teh. Nu kadua aya jalmi anu teu sumanget dibawa ibadah. Teh jalmi teh aya nu syubhat. Nah, kan syubhat tengah ibadah. Lamun aya barang-barang nu syubhat teh kana ibadah teu sumanget. Dibawa ibadah teh Bu, meni talang teh teh gitu. Kunaon cenah ustadnya? Ieu cenah meni dicanak ibadah teh semeni hararese teh aya nu syubhat teh. Yang syubhat akan mempengaruhi sirkulasi darah untuk dia tidak semangat beribadah. Tapi lamun dibawa ka dunia anu berbet gitu kan ya, dibawa ibadah, hayu urang salat, meni hese. Tah bisi aya nu syubhat teh Pak. Da kitu gampil ngadeteksi jalmi mah. Lamun aya jalmi anu lebet syubhat ataupun halal tapi tidak thayyib, itu ada berpengaruh terhadap apa? Terhadap dia menuntut ilmu. Jadi aya jalma teh dibawa nuntut ilmu teh hoream, teh aya nu naon aya nu halal tapi teu thayyib. Tuh patuangan mah gitu Pak pangaruhna tuangan jeung leuteun kitu hiji aya anu teu aya anu engke teh jauh ti Allah, dua aya nu teu sumanget ibadah, tilu aya nu teu sumanget thalabul ilmi. Tah eta teh pangaruh tina tuangan eta teh. Mata anu lebet ka dieu teh kudu halalan thayyiba. Engke bakal pangaruh kana naon kanu tilu eta Bu. Hiji bakal deukeut jeung Allah lamun halal thayyib. Dua bakal resep ibadah lamun halal thayyib. Tilu bakal resep nyiar ilmu lamun halal thayyib. Tinggal we jalmi mah gampil sakitu we. Kalau dia tidak halal dan thayyib tinggal nanti dilihat yang tidak. Hiji percaya ka Allah, dua ibadah, tilu nuntut ilmu. Sabab naon? Sabab patuanganna dibagi. Dua mana keur ibadah, tilu mana keur nyiar ilmu sakitu. Pak ieu urang naos yuk cenah. Hoream cenah ngaji bisi aya anu syubhat eta, bisi aya nu halal teh thayyib eta teh Pak. Aya geuning punya di hese dibawa ngaji teh. Teh tidinya Pak. Mun salaki pamajikan dibawa ngaji teh hese tidinya teh. Aya nu halal teh thayyib eta teh. Pangaruhna agung Pak. Agung nya. Mata kapungkur mah di pasantren kapungkur menuju di asrama murang kali teh lamun ibu bapak hayang jadi ustad kade kajen keneh puasa daripada engke aya nu halal tapi teu thayyib dugikeun ka kitu Pak. Kiai teh dugikeun kitu. Kade jang cenah tong ngadaharan barang anu teu bener naon bisi moal jadi ustad kitu Pak. Matak tinu 40 teh santri teh jadi ustad kabehanana eta teh. Teu jadi ustad kabehanana. Jadi ustadna mah mungkin 8 genep tapi tetep ente jadi ustad ge minimal ari pernah masantren mah bener gitulah. Ngan eta hungkul, mata ngadeteksinya gampil Bu kitunya. Lamun salaki dibawa ibadah hese, dibawa thalabul ilmu hese eta teh aya tuangeun teh. Aya tuangeun anu teu cocok jeung karakterna. Nah, begitu. Mata Firaun Pak, puntennya Firaun ngaku pangeran. Firaun mah teu percaya ka Allah, malahan ngaku pangeran. Kenapa? Karena Firaun itu tiap hari makan yang haram. Firaun itu makan yang haram tiap hari itu. Dan dia minum yang haram tiap hari. Makanya beki jauh we ti Allah teh. Begitu. Jalmi ge sami Pak. Unggal poe makan nu haram dan yang halal ataupun yang apa? Yang haram itu lila-lila geus moal percaya ka Allah. Nah, begitu. Ayeuna mah hiji kapenaknya. Tah jadi bagja teh mana tina tuangeun heula. Sok tuangeunana di ieu. Dua, Pak Bu ya. Apa yang menyebabkan orang tidak bahagia ketika buka? Ada penyakit hati. Nah, kadieu ieu teu. Jadi ieu mah dihanap, ieu mah kaluhur. Tuh nya. Mata kamari aya dina TV anu ngabatalkeun puasa aya 13. Ceuk simkuring ieu teh lila-lila jelema teh moal resepkeun puasa da loba teuing nu ngabatalkeunana tuh. 13, Pak. Saurna teh ibu-ibu lamun nyisiran kerep, lamun nyisiran buuk, lamun ragrag eta teh batal puasana. Kan riweuh atuh Pak tingali. Nya. Coba Bu geura mun ibu nyisiran rambut terus ragrag eta teh batal puasana. Kabayang sabulan geura teu nyisiran. Kita malaman takbir teh meureun ibu teh jemet nya. Nah sampai begitu ada 13 itu teh didugikeun dina TV keur jalmi nu awam mah dicerna apa nu kitu teh dan nu nerangkeunna ustad dina TV sampai ngupil tidak boleh ngorong teu meunang. Sabulan teu ngorong sok kabayang ku Bapak. Ya. Kan itu ribet nu kieu teh. Beragama itu susah, itu beragama itu jangan dipersulit. Kenapa? Agama itu mudah. Agama itu paling mudah. Ya. Paling mudah mata simkuring menerangkeun di mana-mana. Warung nasi bulan Ramadan mun bisa mah tong ditutupan. Tong ditutupan. Lamun di kebon wae eta teh moal eureun-eureun nu teu puasa teh. Atuh se mending bukakeun. Naon sabab ngarah katingali saha nu daharna sakitu we.
Lamun ayeuna nu katinggalina suku hungkul eta teh urang teh jadi spekulasi eta teh boating banyak salaki urang. Jadi kita itu jadi apa? Jadi padahal dibuka aja. Coba Pak di negara-negara Islam itu kalau warung nasi siang hari mau buka-buka tutup-tutup. Di urang mah jadi naon jadi ragu-ragu di keben gitu kan ya. Jadi teu kataringali padahal mun dibuka mah katingali nu daharna saha. Ya, dan lama-lama dia akan malu dan lama-lama dia tidak akan makan siang begitu. Hari ditutup wae mah padahal urang ge da moal suudon moal. Naon sababna? Karena yang makan itu mungkin yang sakit. Kedua dia itu lagi sapar. Yang ketiga mungkin dia beda agama. Keun we antep dan nu kitu mah ku Allah ge diijinan. Nya, tah eta Bu. Jadi sakapeung mah henteu saimbang. Jadi kudu ngahargaan teh saha? Nah, begitu. Urang ge da sarua, da urang ge ngahargaankeun bae kanu gering mah. Nah, cuman begitu. Dugikeun ka ayeuna kitu. Tidak boleh buka, malah aya perdana. Perdanya tidak boleh. Siang hari tidak boleh ke warung nasi harus ditutup rapat. Jadi urang teh tungtungna mah kumaha moal beres-beres Pak. Mending kana dibukakeun we. Jadi katingali di daharna. Siga dina akuarium. Nah, jadi yang kedua apa? Kaluhur. Jadi ka dieu tah, Bu, engke ka dieu. Lamun ieu na beres, hatena beres, tah biasana sok bersih. Ieu bersih, engke Bu lamun hatena beres bersih, engke kaluhur bersih deui. Lamun bersih tiluanana teh teh sok bagja dina tos ibadah geus sok. Kieu we Bu, ibu we bapak ngabohong we dina sasi Ramadan siang-siang, da eta teh teu ngeunah rek buka teh. Teu raos eta teh. Atau urang nipu siang-siang bulan Ramadan, eta teh teu raos. Naon margina aya nu ganggu hate gitu. Anu kaganggu hati. Tapi kalau kita betul-betul fokus dalam beribadah ataupun apapun, begitu beres itu enak sakitu Bapak sama Ibu gampang ngadetek ngadiagnosana. Kalau ketika buka ada bahagia, berarti itu kita lebih banyak di hari itu amal solehnya dibandingkan amal salahnya. Jadi kita bahagia. Daya tambah sistem kimiawi karena dibangun dari apa? Dari perilaku kita. Mata sanes teu kenging ngomongkeun batur bulan Ramadan mah sanes teu kenging. Saur saha teh kayak ngomongkeun batur Bu. Mangga we rek ngomongkeun batur bulan Ramadan mah. Da teu aya laranganana. Saha nu ngalarang? Nu teu kenging mah gibah. Sumuhun gibah mah teu kenging, ari ngomongkeun batur mah mangga teu naon. Ibu peragi ngomongkeun batur, aya tukang tahu ngaliwat eta tukang tahu digeroan 6 menit teu ngadenge. Kan eta teh ngomongkeun batur. Ya, tapi yang itu mah apa? Boleh, tidak ada masalah. Sok geura ibu bade ngomongkeun batur mangga teh naon hiji syaratna kumaha kudu aya pi omongeunana kade mun rek ngomongkeun batur kudu aya rek ngomongkeun naon nu kadua kudu aya batur nya bisi ngomongkeun ngabatur nyalira kan kayak kumaha tuh nah ibu ngomongkeun batur nyalira mun sieun dosa ustadznya mau ada sorangan atuh ya kenapa karena itu jadi ngomongin orang lain itu harus ada orang lain Pak. Kalau sendiri itu bukan apa tidak dosa. Nu katilu naon? Ibu ulah ngobrol ngomong ulah ngagogoreng batur kanu torek sakitu we. Sabab lamun ngagogoreng batur kanu torek moal kahartieun. Mata teu dosa eta syaratna ge. Jadi yang disebut gibah itu dua, satu ada unsur hasud, dua ada unsur ngewa. Sakitu we. Ari teu aya unsur hasud jeung ngewa mah teu naon Pak. Mah awe teu naon. Bu itusna bade namut artos ka abdi entong neng eta mah tara mayar teu naon eta mah da eta mah lain ngagogoreng batur eta mah nyalametkeun supaya teu katipu ku kawas kadirina boleh yang begitu nu kieu mah disebutna gibetok ari gibah mah sanes ngewa we eta mah malahan ngan batur anu teu wawuh ge diobrolan ngarah ngewa ka ditu tah eta teu kenging nu kitu sok kartos teh Bu ngarah teh para raid kapan bulan Ramadan sabulan teh ngomongkeun batur da para raid atuh. Ya. Jadi jangan kaku begitu kan jadi kaku engkena. Jadi supaya tidak kaku sok geura cobiannya. Nah, jadi yang tidak boleh itu ada unsur benci dan hasud. Kalau ini tidak ada enggak masalah. Aya dina keteranganna lagi. Ya. Jadi itu eta hate eta teh urusanana Pak nu kitu mah urusanna hate mata keningan dina hadis ayat 2 ada yang membatalkan puasa ada yang merusak puasa nah yang merusak puasa ini pekerjaan hati gitu gibah hasudnya kemudian algodo benci itu kan pekerjaan hati itu yang merusak nilai puasa tapi tidak membatalkan puasa yang itu tah hiji deui kaluhur Bu suudon
Tah suudon teh bagian tinu nu ngaruksak puasa. Eta mah di dieu dah. Jadi ieu teh kudu bersih. Engke bukana geura raos sok. Tapi lamun ieu kotor, yakin Pak moal raos bae bukana ge. Nanti di bulan Ramadan atau di akhir bulan Ramadan karena dia tahu apa yang dikonsumsinya adalah barang yang haram, maka itu tidak akan ada kenikmatan di dalam ketika maksud alat itu. Nah, terakhir di Ustad, kayak tinggal ibadah mah Bu. Pak aja, beki kade ngorotannya. Teteh pangaruh tuangan teteh. Jual nyatan gitu. Gitu. Jual dia taraweh nu tadi pinuh jadi nyeret. Kayak puncakna Idul Fitri anu salat Isya teh jeung magrib teh asa kareung areuweuk sih. Kamarana biasa dia ngagelak ka tubuhnya. Ayeuna mah jo kareung we. Tah eta teh pangaruh tina tuangeun teh. Nya. Tina tuangeun teh. Sabab naon? Sabab anu diteda ku jami mulai kalalotor deui, teu bersih deui kawas dipayun tujuh Ramadan. Mulai kalotor deui jadi we jara rauh deui jalmi teh. Ngadengi adan teu sumanget ayeuna mah. Biasa ge di teangan adan teh. Nasina can adan we kieu di Al Ansor, ari di Al Ikhlas geus tong kitu tang dia. Urang teh jadi nyarekan muadzin padahal muadzin lagi keur buka ti heula kan nya. Nah, jadi urang teh jadi kitu tungtuna. Karena apa? Padahal kan biasa, tapi engke mah Syawal mah ngurut sok cobi ibu. Entong ngomongkeun batur. Justru di Arab Saudi mah di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi kaakhirnakeun teh justru sekarang disip. Kenapa? Membludak. Sabab naon? Karena dijaga dari sana semuanya, dijaga pikiran, dijaga iya, matak beki sumangat ibadah. Umroh nupang awisna iraha 10 hari terakhir di bulan Ramadan itu hampir seharga dengan orang itu ibadah haji yang kelas VIP itu Bu. Ayeuna hoyong umroh 10 Ramadan terakhir 75 juta sampai 80. Baru dia dapat seat itu. Kalau tidak bayar sekian tidak dapat seat. Mata ayeuna seueur Pak nu Ramadan mah umrohna ti kaping hiji sebelum Ramadan. Dia sudah berangkat 1 bulan nanti pulangnya nanti setelah Idul Fitri 2 hari. Mirah eta mah. Nang eta masalahna di ditu sabulan. Tah gitu. Naon margina da beda di ditu. Tah kartos ayeuna apanya? Pangaruh tidinya eta teh tina tuangeun. Yang kayak geura katingal geura taraweh, katingal jelema nu maca Quran geus mulai laleungitan eta teh. Kaihirnakeun teh ngaji geus mulai haream ya teh Bu. Begitu. Ya. Tah sakitulah ti sim kuringnya. Mudah-mudahan saum urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkeun yuswa urang sehat walafiat. Insyaallah kita pangdi sanes waktos. Mudah-mudahan Ibu, Bapak ketepang deui dina tempat anu sami oge barokah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.